Sujud kidam baqa mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat irada ilmu hayat sama basur kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman adam hursana mumasalah nil hawadis iti ajta'adud ajzu wa karoha jahal maut samam umir rukun kaunuhu ajizan karihan jahilan maitan asom amakam in sidik amanah tablih fatana kizib khianat kidnam bilada ari aqidul iman 50 keyakinan hanya ogen singnyaan naku jama beriman nu 20 sifatna wajib ayadi Allah na 20 muhalna nujadi lalawanana sifat nujadizna hiji jumlah 40 hiji hak Allah nu maha suci terasa ditambah dari opat nu wajib dirusul opat nu muhal dirusul nu jaizna iji ungkul jumlah salapan nu nyusul jadi opat puluh hiji tambah salapan berarti jumlah 50 pasti pek sebutan hiji-hiji wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat irada ilmu hayat sama basur kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman ayah belanggeng beda jeng kabeh nu anyar jumeneng kalawan zatna hiji Allah dina zatna hiji na sifatna hiji pada melanana kawasa kersa uninga Allah nuhirupna nadang uningali sasauran bukti kawasa bukti Allah kersa uninga Allah nuhirupna bukti nungadangu nuningali nudadau jadi sadayana nuwajibna 20 adam hursana mumasalah nil hawadis iti ajta'adud ajzu wa karoha jahal maut samam
rukun kaunuhu ajizan karihan jahilan maitan asom amakam leweh anyaruk saat serupa rejenu anyar butuhkana tempat yang butuhkan mengayakan bimbilangan gatna sifatna sarangga mena apes kapaksa bodoh maut torekolonga ire bukti Allah anu apes anu kapaksa anu bodoh maut torekolong jengkire na wenang li Allah na nidamal barangmu mungkin taya anu wajib nidamal barangmu mungkin sidik amanah tablih fatanah kizib khianat kibnam biladah benerkah percaya ngadugikan rejeng pinter bohong cidera jenyumput kentur bodohna wenang dirusulna sifat manusia biasa kaya tuang leet angkat kulem saja bah.